kunci adalah sholat awal waktu berkah. Berjamaah. Sholat awal waktu berjamaah. Jamaahmu saya berjamaahnya di mana? Masjid. Di masjid. Soka akhirukan nih. Sing baik kemana? Berarti mah. Ke masjid. Kapan baik sholat berjamaah? Bismillahirrahmanirrahim. Cik, cik, ditutup ewana. Salam ala Nabi Muhammad. Araya. Ibu-ibu ayah. Nunyanggunya raya. Musila. Nununutan. Nutegadu artos. Parawan ayah. Nini-nini, aki-aki, rana, duda, numana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare, nalana dibaraseuhan, duka tarunuh, duka naruntut sarare, nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Uyos ibu sakali deui. Karena jima ibu tong ningalikeun bingungnya, mani jiga nu galau eusi mah. Nuju ngaos mah leungitkeun susah, leungitkeun kabingung, karena jima kudu loba sedekah. Daun awi, daun gedang ngalana diparetikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga, nu ngajawab salam ibu bapak urang teh jamulya sing jadi ahli surga. Amin. Ya Robbal Alamin. Malam Jumaah, malam yang penuh berkah. Sateuacana urang mau sholawat heula. Mau sholawat ibu apalagi dina wengi Jumaah. Kantenan dugikeun ka tiasa mau sholawat sampai ka 80 kali. Samanina marroh fi kulli lailatil jum'ah, maka gufiro dulu bahu samanina amah, bakal dihampura dosa 80 tahun. Amin. Tungwa ka amin dan can macan oge. Insya Allah. Bilih tebih teuing, bilih capek teuing 80 kali. Ibu mau sholawat sekali ke Kanjeng Nabi dipasihan 10 rahmat ku Allah. 10 kali mau sholawat 100 rahmat dipasihan. 100 kali mau sholawat makin seueur 1000 rahmat ku Allah dipasihkeun. Siap sholawat heula? Siap. Aa, mungkin upami Bu Haji panangan tos ka luhur nemé ditepakannya. Teu acan ka luhur mah panangan Bu Haji tengua ka nepakan. Sholatullah. Diodah kaluarkan sorana ala toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin abidillah. Ya bapak nu dipayun hirup henteu. Mohon pami hirup bapak sorana kaluarkeunnya. Tong asa-asa sareng abdi bapak keluarkan soan tena so mih puguh gitu katingali berarti bapak teh hirupna mun bade maot maot sakali itu. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Repehela lamun ngaji kudu jempe, ulah bari ngoprek hape, komo bari tiru.
sare bisi digonol ku kelong. Salamat deui. Wa salim
Sallu ala Nabi Muhammad. Ya masa dayana hadirin rahimakumullah muasir muqaddimah. Muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala hamdan wa syukran lillah. Yu urang sami-sami bacakeun kalimat hamdalah babarengan alhamdulillah. Sing kompak alhamdulillah. Salawat salam kajungjunan urang sadaya baginda tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokah kuawasan salawatan, mudah-mudahan urang teja mulia jamaah nu hadir dina ieu patempatan di yaumul qiyamah sasarengan di syafaatan. Bacakeun salawatna Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bingah dina ati sanubari abdi tebih-tebih abdi angkat teh ti Jatisari tadi teh ti Karawang teras ka Subang ka Purwadadi. Tepang saran jamaah urang teja mulia nu hadirna ge aya aki-aki aya nini nini aya pemuda aya pamudi aya para ulama sareng para kiai ngan ieu panggung manikeung abdi mah sababadag teuing tapi aneh dina meja eueuh cai kok. Mugi-mugi sadayana jalmi nu hadir dina ieu wengi, mugi-mugi sadayana para pemuda, para pemudi, pemain inti ngaji aki-aki teu diwilah-wilah yakin sadayana sing payus mungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jadi ahli sawargi. Amin. Ya Robbal Alamin. Ya bapak-bapak triometik. Nutiluan kita tadi menitu ngicep-ngicep ngelong abdi. Bogoh bapak abdi. Ayo yuk. Bapak biasana sok ningali dina HP panginten pak. Tah ieu aslina ieu teh orang Pangandaran pak. Abdi mah kalau teh caket 3 kilo. Matak abdi mah pasaran nyirorok idul ge kapi ua alhamdulillah. Bingahmu taya hingga na tepang sarang sadaya jamaah urang desa tejamul. Ya nu hadirna rupa-rupa jumlahna langkung ti dua diantara nu hadirna ibu-ibu jeung bapak-bapak para pamudi sarang para pemuda aya para kiai sarang para ulama. Hei mang nu dagang nu duaan hei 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 kulit topi hei mang hei nu dagang kadi gerasa kedah kadi eka dagang naon eta mang kadi mah nu ditopi eta kadi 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 naik naik ke luhur naik naik oh dia mang cici sakit loh ida gangan oh oh bapak kene aku lagi mau kok aku sakit kena sila sila tenang cici cici Cinogo, di juga Cinogo. Dan mudah-mudahan we di panggung mesin kayu jualan tehnya itu seberahaan gitu ya teh. Kah? 10 ribuan cok. Eh mudah-mudahan di payu cici ngalanya. Kita kutu beli parang yang gitu gini. Mas Atos nikah deh aja kak. Atos, ah, ibu ya teh puting-puting sok jualan. Demi naon ieu teh demi anak istri aku kudu bangga nu boga salaki siga kieu eceuk berarti ieu teh gede tanggung jawab mata eceuk lamun neangan pisalakieun sok tah budak ibu lamun rek neangan pijodoeun sing menangkeun salaki anu gede kan kanyana weh. Jeung gede tanggung jawab. Jadi suami agam tanggung jawab ibu boga salaki nu gede tanggung jawab na omat salaki teh sing loba dici dicintai we dicium mah jadi dia dicium mah dicium ngaj kecing oh kada mah bakal payu teh atau kahat aku bisa cakep dicium boleh kan we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan
anu dagang boronong ieu teh anunya. Mun mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna. Apa deh mawat mun? Ulah. Dunia mah sanes lemur AA, lemur AA di alam akhirat. Berarti ate satu saat bakal naon? Iya. Pokoknya bakal maut. Jadi bade maut. Bade. Sok atuh ayeuna. Kumaha mah batur? Aya nu ngabotong. Sallallahu Nabi Muhammad. Aja jadi seuri kapan ningali jalmi ieu. Cing ah, pokoknya mau menggairahkan suasana jadi sodako kasarerea. Bu, siriknya. Ya kan kadil. Hatur nuwun bade losos nu abdi dibanggakeun kasepuhan pupuhu lembur papayung masyarakat pemimpin desa Teja Mulia. Bapak kepala desa na teh nu mana? Oh kirang sehat, doakan mudah-mudahan tadi pengosan sholawat sifa sing yang ngadi sehatkan ya Pak Kuu teh. Ini bahasa na Kuu apa lurah? Kuu. Mudah-mudahan Pak Kuu yang ngadi sehatkan. Panyawat na diangkat diku Allah digentos diku kesehatan. Ibu Kuu nanu itu pengintan sana ismukun. Masya Allah orangnya cantik. Ibu geda, alhamdulillah jamah na gega rilis. Sawareh. Ceramahnya diri umku aki-aki. Aduh, ngeuntung aya ieu. Aya ieu hiji nu di topi. Jamaah sareana hadirin rahimah kumulo. Tos ah ibu ulah lami-laminya. Da di Teja Mulia ge sok aya ieu pangaosanna biasa. Sok aya mutinan di dieu teh. Aya marhaban. Sholawatan ya. Yasinan ya. Mun malam Jumat sok aya yasinan ya. Tahlilan ya. Di Teja Mulia mun aya nu maraot sok taraklil ya. Atuh bisa nu maraot teh makanya nu maraot taraklil aliran sesat berarti nu maraot taraklil aya nu hirup mudun. Meli rokok akang sok gerak nu menyot akang nu batuk akang nu kadosekan akang nu gering nu pae berarti kentong turun akang simpul mudun sapae hidup mudun bade lususna deui ibu nu matak ngeungkeun ka alam dunia upami tos teu aya aranjeunna. Di dia seueur keneh alhamdulillah aya para kiai sareng para ulah. Anunya angan ku elmu na ka urang sadayana alhamdulillah para kiai para ulama di Teja Mulia seueur kompak di payunan urang sadayana. Mudah-mudahan doakeun para ulama, para ajengan, para asatid, para asatidah sing sarehat paranjang usuana amin. Amin. Amin anatu eceu geulit amin jiga nu keuheul ka ajengan. Ya, ibu presiden mah Jokowi acan lungsur, ayeuna acan beres jadi presiden mah. Sudah banyak orang yang ingin mencalonkan menjadi presiden. Gubernur encan turun, can set jabatanana. Geus loba jalmi nu hayang nyalonkeun jadi gubernur. Tapi lamun di Teja Mulia geus teu aya ulama, sanggupkeun moal bapak ieu jadi ulama. Sanggupkeun moal si bapak ieu jadi kiai. Kiai ngantunkeun ti payung rios bapak eta we lah. Sallallahu Nabi Muhammad. Bu. Bu. Sok ayeuna ibu moal aya bapak-bapak ieu teh tiluan di payun. Keur saeun jadi kiai, atuh bapak mah teu jadi kiai. Anak bapak sing jadi ustad, anak bapak sing jadi kiai. Tong ka amin pasantrenkeun heula. Di pasantren keun majorkeun teh cenah budak di pasantren keun mah sok budu atuh wios da para kiai tu Pak Ustaz anu tadi kori abdi tiasa kieu teh modalna budu heula mata ayeuna mah ibu sok seueur ustaz bu bunga astagfirullah keun
ya Pak RT? Nu mana Pak RT na jalmi sanes? Tuh mana bukti? Asli mah di mana RT? Hatu jauh di mana ngaran Bu? RT ripuh tepuku. Ya Pak RT, RW ripuh wae. Sangsara balangsa ketempuhan menjadi RT. Ketika aya dana bantuan BLT turun jang warga nu ketempuhan ngabagikeun saha? Tapi lamun aya tatangan nu teu kabere kudu disalahkeun saha? Itu Pak RT. Nanti abdi geus jadi presiden, RT rek diangkat jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Makanya Pak RT mending kene jadi ustaz. Tingali Pak Ustaz matung kori nu tadi, sorban hade sarung BHS. Ari RT gajah depan. Di mana atuh cenah eta ustaz geuning tara usaha? Gawe ka masjid berjamaah, gawe ngawuruk santri. Eta sarungna meuni BHS, pamere tinu maot teu. Matak sok dipake ngabel jamaah imam subuh teh di abdi mah sok ngajungjurigan. Matak di panganaran mah eceut teu saeutik seueur kiai ju. Jujur hayang pas. Si Eli mana? Kata kan kiai nyebut curig. Tadi si ibu kan kiai nyebut kuduk. Motivasi anu semangat itu geus dibere motivasi letoy wae salah kita sing meneng dibere semangat lain susu bapak susu saya pamajikan bapak yeuh ka dieu sing anak ini yang diharapkeun ka bapak guru kita ya mudah-mudahan sing jadi kiai nya keun bae buduk oge jang baheula abdi di pesantren tahun 83 ibu 85 gitu nya bapa mah ngalaman di rorompok da sakantenan kaupun bapa gaduh lembaga buduk baheula mah buduk teh can aya apotek langka keneh dokter sok ku kieu Manila geuning gudang daunan gitu nya aya aya tatangga pesantren emut ibu tukang mau ubaran buduk make jang jawokan buk ilalang aya kodok ditalihan buduk teu kapalang mending borok sakalian tapi alhamdulillah ladang buduk teh bisa tepang sareng urang teh jamul ya pokona mah jang hidup buduk lah bu ngajina urang singkatnya padat melekat nu penting tong hilap engke balik mawa duit singkat duit komo itu makana berkat meunang ilmu anu manfaat ibu bapak hadirin rahimakumullah abdi bade ningali heula judul iya teh pareresan ari pareresan teh naon ceuk ah tutup tahun ulang tahun milad atulahnya mohon milangkala lalu apalan siang milangkala desa Tijamulia Rempug tuh keciri yuk woi teing Rempug Cukung sauyunan sabobot sapihanean inti nama lah kece yuk ayo nama kurang Tijamulia si undina rumah tangga masing runtut raut sauyunan gitunya naon teh seur bahasa gaya nama ringan sama dijingjing, berat sama dipikul, bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi setuju? Iya kan kawin deh sakit-sakit mama ngali apa? Abdi mah digagal fokus terus itu ngicep-ngicep setiap abdi ngali ke seri wah lumayannya wah dengan ilmu gelis ya Bu, ikhlas ibu angkat ka dieu? Ikhlas. Jawab jujur, ridho ka dieu? Ridho.
ibu angkat ke dia, dipaksa ku ibuku, dipaksa ku bapakku, diburuhan ku bapakku, etan naik mobil oce bari rombongan di bensinan kuku, budak oce kita tadi jalan-jalan di jajanan, apakah ibu kapaksa, dipaksa, insya Allah semua buku nu hadir ke dia, paku nu arangkat ke dia cemana, tanpa ada paksaan, tak dipaksa, tak paksa, tapi kabeh oge maksa. Betul? Abdi genan ibu maksakeun ka dieu meni capek. Yeuh ceramah teh meni asa nurek ngajuru kesang ka luar. Tapi geuning mah ngesang oge da engke ku ibuku balik bakal dibahanan, dibarokahan dan lain dibayar. Teu bae teh dibayar oge lah, nu penting mah balik meunang amal. Amal ka siapa mah kana ampun diribeuh. Muhun abah mah meureun maot tarek mah bawa amplopnya. Abah aya nu maot di dieu kana amplop itu. Mun nyarak mobil aya. Berarti dunia mah ditinggalkeun. Engke abah nu bakal dicana ku abah maot, bukanlah harta, bukanlah intang emas dan permata, pamajikan abah ge moal dibawa, nu bakal dicana maot ku abah, nu bakal dicana maot ku aa. Eueuh deui berarti amal. Amal saleh. Amal urang. Kapan nu maotna oge urang lain soleh. Tarik di kemana kun? Gini balik kalah membawa nu soleh. Soleh di hayang pembawaan, cici. Engke soleh tadi tanya ku malaikat, mana robuka? Soleh ngejawab, kamu nanya. Tapi soleh ngejawab. Cep malaikat, mana robuka? Kamu bertanya-tanya. Sabab soleh balik na maut na temawa amal. Kamana amal na dipawa ku tukang boronong. Mau dicarak lah, amal aa. Baru maut na oge aa. Nungguatna soleh, mau dibawa nage amal, soleh. Makan aa, ayo naka dia, sanajan aa, mari jualan, tetap niatkan dalam hati untuk ibadah. Ibadah. Kau sholat di satu aja. Apa sih yang malaikat dijrokil ke rumah dodo hoil? Awas ibu, ibu-ibu kita nucan sarola kisah titip. Balik di dia ketong kalati berasare, engal metepan hela. Da malaikat mah ibu tesnya dodo hoil. Ajal ibu teu aya tempo, sok ngagretek, bahkan ku urang kadang sok dipohok-pohok. Engke kumaha lamun ibu can salat Isya, kamu datang malaikat Ajrail nyabut nyawa malaikat Munkar Nakir naros ka ibu. Man robuka gebeg ibu rawas. Yo meureun disebut maot teh mah kan can salat Isya. Ibu rek nyaring teu bisa nyaring bulat jungkung mah. Kayakinan ibu beki yakin meureun ieu malaikat teh milihan. Ari pas teh bereh bontak ternyata kabawa ngimpi lain malaikat salaki nuhureun. Dasar ayeuna kabawa ngimpi salah kukupingan. Kukupingan ibu manrok buka padahal salaki mah manrok buka. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Intina ibu kuwu sareng bapa kuwu sareng sadayana warga urang teh jamul. Ya, pada malam ini syukuran ka Allah. Desa Mulya sudah berdiri ngadegna ieu desa teh sabaraha taun leumina? Sabaraha puluh taun Bu ieu? Teu arapaleun. Teu arapaleun ceuk. Teuing lahirna taun sabaraha ieu desa teh? 67. Berarti sabaraha puluh taun mah? 67 taun. Emang berarti apal. Apal. Asli urang di abah. Asli gaduh istri. Putra sabariji? Tilu. Pernah ngalahirkeun? Teu. Nu ngalahirkeun mah saha? Ibuna. Pernah reuneuh bapa? Teu. Pernah ngareuneuhan mah? Geuna 7 taun usia desa teh Jamul. Wacanlah ibu kalau kurang jeung saguduna teh Jamul ya warga sadayana dipimpin ku ibu kuna, dipimpin ku bapa kuna, saja syukur ka Allah. Da urang teh yeuh eceu mungkin kelahiran indung bapa ibu aki nini ibu aki nini bapa asli kelahiran di teh Jamul. Moal aya urang sadayana lamun daya indung bapa urang nu waktu baheula lahir di teh Jamul. Semakin lama semakin bertambahnya usia, semakin bertambahnya tahun, yakin desa bakal berubah. Desa teh moal anger wae, sarua wae jeung kubur ibu jeung kubur bapa. Semakin bertambahnya usia, semakin larut ayeuna ibu ku kaayaan, yakin ibu ge sarua bakal berubah. Tingali salira abah baheula mah teu kieu abah. Kase
oke. Meki kolot aja lain meki ngora. Apa? Meki kolot lain meki kaset. Nu aya meki kasap. Aja meki kolot lain meki gelis. Nu kukuh mah meki. Tu meki peot sih siapa? Peot sih apa majikan teh payudara na geus teuel teu oyang oyang. Di bawah nang karak lah nang puyak juga ceklok nong. Di bawah ngarengkol kepok. Di bawah dongko juga salendro. Di kenyot telah nyelap nang untung. Kena ya apa hitung-hitung ada harba seurat weh lah. Salwala Nabi Muhammad. Salwala Nabi Muhammad. Kumaha tanda syukur urang ayeuna waktu ayeuna bertambahna usia desa. Bertambahna umur urang sadayana. Yakin dan yakin. Ibu kudu gaduh keyakinan. Desa ieu lain lembur urang. Desa ieu lain lembur ibu jeung bapak. Tuh lembur nu asli urang mah di alam akhirat. Maka urang dibere umur ku Allah. Dibere usia ku Allah. Yuk manfaatkan dengan bersyukur kepada Allah. Boga suku abah umat. Tong dilengkahkan karena lain lengkahkan. Suku. Kapan keur nguruskeun suku lain nana? Nana masalah kini odak ya abu aja. Boga leungeun tong dicabakeun karena lain cabakeun. Leungeun. Geus dikana nana deui wae. Boga soca tong ditinggalikeun karena lain tinggalieun. Soca. Bapa hirup di alam dunia, aja urang hirup di alam dunia teh sing bisa ngaraksakana panca panca indra. Ih, kepada yeuh aja dibere sehat alhamdulillah syukur ka Allah. Urang teh mimi angkat teh dia dilengkahkeun sampean ditempatkeun panangan menuju kana tempat pangaji. Mapai jalan. Sok bantuan. Ah, mahririn. Ah. Mapai jalan. Setap. Ngajug-jug. Kasi ji lembung. Lain itu. So tau ieu mah yeuh. Mapai jalan satapak ngajug-jug ka panaosan. Teu karasa cape na sabab make kendaraan. Rek naon keceuk jeung akang angkat kana panaosan nu dipamrih karidoan tidak anu maha hemat. Rejeung pangampura dosa nu karasa teu karasa. Yakin ibu jeung bapa ulah ayeuna ngabobodog diri. Semua insan yang bernyawa nu hadir dina ieu tempat ayeuna nu carana di bawah tenda termasuk ieu nu keur jualan ayeuna nu digigireun api cicing mah ieu pasti kabeh oge jelema garaduh dong. Insyaallah dengan melangkahkan kaki, dengan mengayunkan tangan, ibu sekalipun ku bapakku jeung ku ibuku teu diburu. Ompat teu dihadiah. Tapi Allah geus nyadiakeun hadiah ti payun keneh, ti heula keneh sebelum angkat ka dieu. Bapa sebelum ini ka dieu, dosa mah ku Allah geus dihampura alhamdulillah. Bu, hanya kalau henteu ka dieu. Lengkah kana ngaji mah ibu bapa insyaallah jadi ibad. Lempangna jadi ibad. Kepatna ge jadi ibad. Nundutan. Cek saha. Cek saha. Nundutan jadi ibadah. Eta si abah ge meuni bedas di mana mangi hadisna eta abah. Nundutan jadi ibadah. Ngan abdi yakin jeung penasaran abah hapunten abdi bade naros ka abah. Geuni abah ayeuna waktu pangosan ayeuna di dieu ge teh jam mulia eta tampilan meuni beda. Biasana abah lamun kana rutinan nusuk make sarung. Kali-kali geuning ayeuna mah abah ka dieu bade ningali mu baligoh geulis di Pangandaran eta abah meuni make calana panjang dari badag teuing di talian urapia. Ibu-ibu nagara rawuh nini-nini mararodis. Karena pangosan rutinan biasana sok make sarung jeung samping kari-kari ayeuna mah geuning ka dieu bade ningali tepakan hadro jeung genyering eta nini menininkah make calana leg teu ngingetkeun bitis geus jiga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoek ku anak ucing dikoek ku anak ucing tepakan atuh mih ngaruna cicing wae dikoek ku anak kucing eta mini mini pake gus dari langa mimit yang jengila urun iya mah awas nu kira-kira aja nangarian tepakan-tepakan siapa salawat Nabi Muhammad. Bu ibu yuk akece ami barokah iya lebur ami barokah
dia, termasuk ibu-ibu nak sing saroleha. Ulang aku ulang wae, cuma curiga abdi mah cuma jiga nuker di budak-budak ku Kang Aang. Nyalain Aang Haji, Aang Suran. Tadi abdi mah kitu buku bunga kue kemis teh ngalabring tatangga teh ka imah cenoneng. Tuluy di haleupeun imah cenoneng teh ara remuk, ara ripet. Saya berjanji. Aya kene di dieu nu kitu. Di meja mulia aya kene nu transaksi pake rok. Awas sia mau barokah. Ece rumah tangga jeung salaki hayang bahagia, hayang sakinah, eureunang transaksi ribawi, kosifa ayeuna emok haram. Sok tarimakeun we pamer ti salaki sanajan saeuh. Aku cenah ka bita ku ibuku. Kurang buku magelis, napa ku na kasep, duitna loba, atukeun bae cedak rejeki mah teu saru. Oh, saroge ibu masian artos 5000 sadinten cekap moal. Rido henteu. 25.000 atau aja setahunan mahimuan, mahilah belikan we karena kalender, kene salah kesini ngadahar Agustus, gampang aja mah, mama hayang susu tinuh Januari, mama bapaknya hayang ngarokok gerelengken Februari, mama bapaknya hayang sayur leong salaki, dunia mataun pun ketemu dunia ada perhiasan. Perhiasan dunia bukan berlian yang ibu pakai, bukan gelang nuker di ibu ayeuna dianggo, lain pongkorong anu gantung ku eceu ayeuna dianggo dina beuheum, tapi adalah perhiasan dunia wanita saleh. Gelang nu diangge ku eceu mah ayeuna wungkul dianggo teh ceu, maot ti payun mah milik salaki. Matak nu baroga gelang geus aludan. Porosotkeun grajarua. Abdi mah asli mah tepikeun ka ayeuna eceu teu boga gelang. Meureun cenah teu boga duit cek saha. Ayeuna gereng meunang 30 gram ti dieu. Maksakeun mah bisa eceu. Ngan abdi mah mikir dua kali daripada dipake beli perhiasan, mending dipake nyieun masjid, nyieun pasantren, komo ayeuna santri beki syukur. Mikir dua kali Gusti, salaki sanajan tampak wae. Geura cenah kali-kali maladak cenah mati beli gelang. Abdi kajeng doraka ngalawan ka salaki teu hayang. Bisi maot buru-buru. Kakarek dua poe meuli geulang abdi geletuk modal. Salaki nu atuh meuli geulang hayang. Tuluy salaki kawin deui mas kawinna geulang urang teu hayang. Teu hayang ceuk ari hate. Leuhung mun awewena teu wawu. Kumaha sia atuh mun dikawin ku salaki mah ceuk awewena teh malah ceuk nu dina grup WA. Ngeri hate. Bu. Ibu. Buaya. Buaya. Mata kayu nama lahir dalam dunia mengece. Simpokus orang kudu loba iba. Gimana ece istiqomah jadi awewe soli. Hah, kula jadi awewe run. Panona alus, irung alus. Asih, tului. Budak saha itunya. Cicin tau wakan itu pak. Di tempat di hari di gigir sing tarik ce ngan hanjakan kalakuan ah bener jadi kebawa edan abdi ku seta bunta ganti ente sirik mah minggu anah aku naon nu geulis loba betul anah aku naon nu bangor loba sok kecek keluarkan suara sasa daripada dipengkak diletik orang bisi sekru sehingga nama ngerasa asa aing bisa payu atung-tung nak betul sok neng ulah kapal edan hirung masak kulikun kulit kelir konek ay huntuna bodas tipung karego tapi wir berem-berem ngaji ya teh. Bu, ibu, yuk supaya lembur ieu barokah, supaya desa ieu barokah. Semua jemaah warga urang teh jamulya siap istiqomah dalam ibadah.
utamina ibadah naon ce sok? Hei bapak, abah, sok ayah abah hoream kana sholat. Ya, iya ngugi gireun we. Mang, aa, sok ayah hoream kana sholat. Sok. Pang horeamna sholat naon? Subuh. Subuh. Jeung sholat i? Jeung sholat lo? Ditambah sholat a? Begitu dur waktu lohor, yueh, hilang berjamaah heula. Oh, hebat desa lebih berkah. Akang, ulah elek kuna dedering tina HP, bah. Abah teh geuning meuni gaul, ayeuna mah aki-aki nini-nini teh balogaeun HP, nyarion grup ayeuna mah. Aya grup Roni, rombongan nini-nini. Aya grup Rocky, rombongan aki. Dibekel ka sawah eta si HP teh ku si abah teh, dituna, disaung, digantungkeun dina baju rebingna, dina sakuna. Si abah mah majong-jong macul ke tengah-tengah. HP di sana menit tarik ibu kirining pacul di malangkeun padinian diacak-acak melaan HP bisi kaburu parumanten datang ka saung dibuka panggilan tak terjawab langsung ditelepon kembali ka jeung eueuh pulsa belaan nganyukeula mah ari abah keur macul aya na dedering ti masjid hayya ala shalah kumaha pokna kagok saeutik deui akhirna mah satengah tilu masih keneh keceluk-keceluk macul di sana. Bari sabah ngebatur, bari buburu, bari dianyuk, dengan sangun lagi anu geus semuluh. Dunia sangsara akhirat cilaka, sampaikeun ka lohor repogog, asar hampa, magrib geus tibra, isa ngalempengkang sare, subuh kaberangan. Dunia sangsara akhirat cilaka, naudzubillah min. Kita tidak akan diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nasok aya geuning nu tas adan teh ibu ngelingan ka warga, eling, eling. Umat eling oke kita eling-eling jam sholat isya ayo weh ngumpulkan koronong kecekaan sih kali ke sholat tapi barokah sok ibu kurang ajak sholat lohor ayo nomalah sok barang tepakan eling kela-kela awas akhiringan nyet sok eling ajak sholat lohor. Dagang teh demit. Riri wae. Ya teh apa den poek.
mati geus ngalaman dikubur. Ieu teh nu keuhirup kadua kalina. Wiung jemungi ka ririwa-ririwa. Jung ke balik deui ka alamnya. Apa meunti makam balik deui ka makam. Di dalam kubur pasti ditanya amal perbuatan waktu di dunia, amal soleh jadi pendampingnya. Kita banggakan apabila kita jauh dari Tuhan. Nu boga pangkat tong sombong ku pangkatna, nu boga hati mu tong sombong ku melah beungharna. Da aya nama seur jalmi nu boga imah gedong sombong, jalmi nu gaduh imah jantung adigung, jalmi nu gaduh imah luhur ku meluhur. Sementara itu adalah semua titipan ti Gusti Allah. Aya geuning bapa nu dipayun teh beda-beda. Aya nu bunga, aya nu susah. Iyo, tapi paling susah. Rupang sisi mah, ojek. Kunaon, gini sedat susah ke kapeser, kopeah-kopeah aja. Aduh, punten, apalagi perhatosan ke ibu pun. Tak iyo, warga ibu pun, kersusah waktu ayuna. Cina, nanti kembali reku RT, teka sahabat ku kepala desa. Gini, ku ngajajan di dia, ayahnya lapu susah. Iya, untuk kapeser kopeah-kopeah aja. Bapak tuh nyeri hati. Kelas, kicingkan. Untuk nyeri hati, coba jangan temeniki itu. Cina nyebutin di kopeah, nyebut susah. Tapi dah apa boga kopeah, oke. Tenang saja, nu make kopeah tong kepedean, nu make kopeah tong nyeri hati. Bu, ibu, sabab kopeah bukan jadi jaminan orang bisa asup sur. Tak iya ge ibu nu ditariung. Ulah para rebe, da ieu mah seueur ibu-ibu nu ditiung tapi teu alus ku akhlakna, ku make tiungna. Seueur jalmi ayeuna nu make kopiah tapi kopiah teu matak alus kana lampahna. Sok seueur ayeuna awewe init kana pangajian tiung dipake anu mahal hargana. Kadatang kana ngaji hayo we pamer ku dunia nu teu sabaraha, boga geulang hayo we gagal api-api araratu. Sok aya nu kitu? Aya. Init kana pangajian teh hayo cenah ulah muslimat. Tambah kongkorong rada panjang di awaikun. Aku batu teh kabitaun ucuk. Sok aya nu kitu. Teu kitu, teu pamer ku dunia. Eta ini gajina teh luak leuwih weh ningalian pakaian batur. Sok aya nu kitu. Awas aja dunia mah kongkorong mah dibawa geuleung mah dicara, harta mah dicara. Punten imah boga kali 2 gram setengah teu papang hideung jelema meni hayang sasalaman. Eta motor kena-kena weuteuh meni digalengkeun kana pot mah awas para singa aja, harga diri kurang, hargaan batur, celi batur teh bisa dikatorekan. Ieu mah haja mun digamenkeun kenal pot mah bari motor can lunas. Ka batur geura eceun norekan, ka manehanna kalah nyinilan. Bari teu ngaruna dipakena, motor teh kasetoran digas kalah. Serang. Angsuran. Angsuran. Dibawa mengkol di rem kiri di alah. Sombong aya? Ya. Jawab aya di dia nu beunghar koret aya? Ya. Aya nu geus ka Mekah geus ka haji tapi koret wae aya? Ieu nu ngajawabkeun ngadongdolekan harta batur eta. Acan atuh teu ngarebat diri aya cenah eta teh koret ahli manehanna di peta udunan jang rajaban teu mere. Aya nu kitu. Awas tumpah teh bahe mere keja. Jalma nu koret teh kudu ditek. Mun arek mere sok diengke-engke, jalma nu koret teh kudu ditek. Ya Rasulullah salamun ya Rabbi asha daraji al-fatayaji tarikat ya uhajlalju diwal karomi apa aati
tidak ada gunanya kalau kita hidup di alam dunia. Teribadah kalau subhanahu wa ta'ala singamut a'a diciptakan teku Gusti Allah, a'a dihirupkan ku Allah, rek dimautkan diku Allah, geus asup ke jero kubur mah mual aya sholat deui, geus asup ke jero kubur mah a'a mual aya ngaji deui, geus asup ke jero kubur mah mual aya berjamaah deui. Tapi urang di jero kubur lain tempat ibadah, tapi tempat turunna rahmat Allah nu maha murah. Eueuh nanaonan a'a urang teh ku Allah teh diciptakeun a'a teh tina naon asalna? Erina bu. Hah? A'a diciptakan ku Allah teh tina naon? Erina. Elina, Elina teh naon? Air mani. Tah kitu heueuh air mani teh eta teh tina saripati tuangan nu dituang ku urang. Berarti naon anu ditanam dina taneuh jadi hasil, jadi dahareun ku a'a dituang. Berarti intina mah urang teh diciptakan teh tina naon? Tina naon a? Tina taneuh, tina naon? Dina tanah. Kitu jadi ulah salah engke ge a'a bakal balik ka mana? Tanah. Imah atuh engke pada hirup keneh. Kapan riri wae ku pamurun. Jadi balik lagi ka tanah. Tari imah jang naon? Geuni ka hareng leuyang kaos jangkring. Halamatan rindu ieu mah ceuk. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mangana akan nenek ti pacaita urang yeuh sanajan akeur dagang, sanajan akeur icaran ketika aya dur waktosna mah tepan lohor asar magrib eureun heula aya masjid berjamaah. Mumpung aa cageur sing bae ka mana? Masjid. Kitu da boro-boro keur cageur kudu ka masjid, mesin keur gering ge wayahna sing bae kinit ka masjid. Ka dokter keur gering mah ka masjid. Gering mah ka dokter. Aduh, ieu ate urang mana atuh asli teh? Urang Argolis. Urang Argolis teh teh ti lemur ka dieu. Lebih karena naon ka dieu? Karena motor. Karena motor tos sabaraha tahun di jalan dieu? 4 tahun. 4 tahun. Putra tos sabarihiji? 2. Tos 2. Nikah tos sabaraha tahun? 6 tahun. 6 tahun. Masya Allah. Bu, ibu, sok aa. Contohan pak. Yuh, salaki nu kieu teh hade. Daripada musuh wae. Kan tinggalin pak kulu kan ngurus keluarga
ngurus warga, ngurus masyarakat. Masya Allah, Nabi Muhammad maka wajah dia manggil lagi, ya Humairo, wahai bunga mawarku yang wajahnya putih kemerah-merahan. Pernah ibuku salah lagi dipanggil ya Humairo. Aduh, udah salah lagi mikir lainnya kamu. Apanya ya Humairo gono? Panggil papih pamih teh pantes da aya saldoan. Ari ojo saldo eueuh kotak nganyuk geura. Panggilan meuli papih mamih, bade ka mana papih macul mi. Mami mau ke mana meuli cantik mau ngalah tutut pih. Cing Meng awas ya, ka mama sing sopan nya. Ieu mah di abdi mah tatangga, indungna teh nyebutna teh nyokap. Ka bapana bokap, torojo tuana wakap. Setel-setel panggilan teh jika nuhal lo gerak mami, papi, papa, mama, abi, umi, pantas hari pak ustad mah abi, ya umi suka ya ilama, bunda, bunda tak, berarti salah kira teh panda kira teh cok ayy buku mami masuk tadi ke menikah bita dan pak usan buku, aduh gusti bu nira romantis, harmonis panggilan menigaya kan daya saldoan bu, ibu orang mah baheula geuna kitu baheula pada engal nikah ari ayeuna mah lah oh ayeuna mah berubah sok bapa baheula ka bojo nyebut naon neng ayeuna naon inung sia cenah tuh budak lain mah jajan teu boga tuh ka bapa sia ce bapa sia teh oh wah tuh ka inung sia berarti eta mah menta jajan teh anak sia mah nah itu mah kalah itu model ce mata ka budak mah ge ayeuna mah da ulah nyalakeun budak lamun teu sore teh inung nah kalah itu bapakna dicontohan minum sia bapak sia mata budak mata hayu we dinang nang neng di bor di betah-betah wah anak ta ayu atuh budak mage ngajauh anak sia Allahumma sholli wa sallim wa barik sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad oh Allah abdi ge bae lama nanya kasalah kita manggil teh aa neng ayo nama henteu naik motor gak iya kadang diajak kadang hentu kalau mau yang nikah mau gusti iya cemerman pertama komo yang hitut jadi plastikan ditahan tiba kue teo cemerman hitut-hitut komo pas saya kalman pertama tuh ya pipas ke alu ayo ayo nak pas saya minum sok gerak bapak pamajikan hitut tuh hayang jadi hajakun lempang keharapun salah kita perepet perepet nah cenak kenal kok bitu hayang pas saya kerak tuh anak hitut bagede-gede salah kina di dapur tut Rojo kamu cakar pet, Rojo anak tak brown, kakera lucu. Nah udah bela Kevin. Sekali pun ibu sudah tidak ada cinta ke bapak, sok dah ningali akang, ningali salaki ibu, beki dia teh, lain beki bobo, orang tidak beki kehe tu. Sare gini ibu teh kadang-kadang ada ketan, kadang-kadang hente. Baca teh ningali salaki teh berikan nama pakuran, ia teh salaki apa memedi, salaki teh salaki teh beri-beri calana. Syukur aja beragan dan mencetek kalahkan gusti ya teh salaki gini jadi kiu bangun sama kasek ayo nama juga angin ang bubuk tuh budak yang lagi pake sekil bapak aku menigulis neng dan neng teh parawan kene hei neng yang jilbab abu gelis cantik siga ulat bulu dapat salam dari ayah ibu tamat kuliah jadi menantu geskil borosok boga anak opat kumacek salakina hei mamah nudas terbiru hidung pesek siga goreng tahu bojo akamu anak tilu mun seri koneng tara nyikat huntu ah ngecek naon aku disombongkan yuk syukuran ke Allah desa semakin tambah usia kurang semakin tua mudah-mudahan kurang semakin barokah insyaallah ajib ibuku ajib bapakku ngayakeun ieu riungan ngan abdi rada curiga ieu pangun teh meuni badag-badag teuing tilas naon upayana atuh abdi teh kudu ayeuna mah pangakhirna jeung pangmurahna curiga kalaman kamari sabulan ka tukang dipamanakan pangun si kakio cok ari pas teh pacen teh panasaran kana hajat ieu teh pangun teh meuni badag-badag teuing meuni gagah cen teh meuni wandal data rakyat mu balik edan aya naon atuh cen teh pak
Aduh, cenah punten Bu Haji, bapak teh cenah hajatnya tilu poe tilu putih. Malaman ka hiji mah wayang. Syukur sing teh eta pemain wayang aya 40 na leuwih bahkan. Ari malam kadua naon, cenah aya artis Dewi Persik. Abdi panasaran, sabaraha cen teh pangbayar Dewi Persik? 100 juta. Abdi ceurik buku hareupeun nu hajat ka era ieu. Nah langsak ngapainkan nasib abdi jeung Dewi Persik meni beda. Gusti Dewi Persik meni 100 juta. Asa naon abdi lamun kudu hajat dibere 100 juta. Da can pernah ka dieu ge abdi ku beku hayang 10 juta ditawar deui. Satu riungan anu mulia syukuran ka Allah lamun lebetna aya sedekah. Alhamdulillah kagadeun di payuneun bapak oge aya keler bari teu dibukaan. Sorakoh teu teh bapak oge jadi kelerna atuh. Sae dua apa lebih makluk pangsaena dina riungan syukuran aya pangaosan. Alhamdulillah buku pakuwu sareng sadayana warga ngalampungan ka ngajengan asih picalincing mun abdi jauh-jauh ti Pangandaran. Tos engke malah ka dieu ka teh jamulya pangonang deui ceramah teh tinu tebih ari monang tinu tebih mah karunya ka panitia resiko ageung sodako saeutik era gede eueuh matakmu aya we mangpaatkeun ka ieu satempat ngan bisikeukeuh kapaksa urang dieu hoyong monang deui mau balik tinu tebih geus ulah saha-saha deui abdi we ti Pangandaran supaya teu putus silaturahmi. Tilu ibuku mulia iriungan syukuran ayeuna desa salantos aya islahin bainana saya silaturahmi barokah silaturahmi hiji bakal panjang umur urang ku Allah nu kadua ku Kanjeng Nabi bahkan insyaallah bakal diagungkeun milik rezeki. Itu hadisna insyaallah moal sulaya jamaah sadayana tujuanna sami yakin ibuku sareng bapakku sadayana rengrengan ayeuna di desa tujuanna melainkan ibtigha mardhatillah karena Allah upami tos karena Allah tujuan sadayana yakin fasaufa nutihi ajron adima Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Yuk samakan kita waktu ayeuna tampilan kita silahkan boleh beda tapi mohon maaf akidah kita janganlah tetap sama janganlah ayeuna beda tetaplah sama dengan kalimat la ilaha Muhammadur Rasul. Yuk sadayana la ilaha illallah. Usaha suksesnya tapi dengan satu syarat kesuksesan AA dalam usaha keberkahan AA dalam rumah tangga semua ingin berkah anak soleh dan solehah tetap satu kunci adalah sholat awal waktu berjamaah. Sholat awal waktu berjamaah jamaah nu saya berjamaahnya di mana masjid. Di masjid sok AA hirup kene sing baik kemana lima ke masjid kapan pe sholat berjamaah kerhirup yuk sing baik sholat berjamaah ke masjid amin barok itu udah boro-boro AA kerhirup
kudu ka masjid geuning anu maot oge anger akhirna sok dibawa ka masjid makam. Maot mah pira ku digoleurkeun di masjid. Sok cik anak selawat ngupingkeun Bu Haji mah sakali teh selawat ta. Salatullah. Salamullah ala toha Rasulullah. Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Tah kita solawat teh dibacakan tujuanana kalau mau solawat ke saha? Gusti Allah. Ka Kanjeng Nabi. Gusti Allah ge mau solawat ke Kanjeng Nabi. Eta teh solawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dilahirkeuna di mana? Geus tahu di Mekah. Wafatna di Madinah, dimakamkeun aja di Madinah. Tah nu jadi pertanyaan engke Aa Asep rek dimakamkeun di mana? Jadi lembur. Iji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, dan delapan. Berarti 80 ribu. Ya, dibayar 100 ribu. Iya nabi tentu kabaru datang anu pakar cicing kehelak kehelak. Solawatna awas kudu diajar deh solawatnya amin barokah bari ngajing-jing nukia teh bari dagang teh salatullah salamullah damuan ayah aa lamun taya Kanjeng Nabi Allah wanyatakan aa lamun taya nyatakan Kanjeng Nabi jadi sing emut solawat ke Kanjeng Nabi ya nabi salam alaika bari dagang teh bakal barokah siap aa rukun Islam ya sabaraha lima. Tapi yang terhiji hiji sahda dua sholat tilu zakat opat puasa lima naik haji. Naik haji kemana naik haji na? Di Arab. Coba ditambah dari 100 ribu. Nah, tengkeng itu cicing tak ya mak belikan karena gunting kuku nya di kuku temennya hari itu sing bersihkan meren kita ngomolin aduh kerma kasep jaba bersih kukuna baik kuna naon aa ngeretan kuku teh sunat dicontohan ku Nabi Ibrahim disampurnakeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji ngeretan kuku sing rapi, dua ngerapikeun kumis tak kumis teh sing rapi kitu nya ulah diantep namai juga sasak leho ulah engke bisi jajan channel channelna eueuh ulah nyarekan tukang channel bisi nyarangsang kukurna dina kumis kitu. Tilu aa sunat marsihan bulu kelek tong rogok eta teh sunatan gagabah. Opat sunat marsihan bulu sayang odeng mun dilalaki dikerok mun diawewe dibenying didudutan hayang tere dituruk atuh lah. Lima sunat dihitan aa asa geus dihitan teh acan geus nyeri teu poreum. Nah, bojo anak mah pokok leuwih nyeri dina waktu ngalahirkeun budak. Apa dihitan mah teu sabisa baraha, tapi bojo aa keur waktu melahirkan dua anak taruhan antara hidup dan mati. Maka sing leuwih nyaah ka pamajikan teh nya, sing leuwih bageur sok apapun nu ku aa ayeuna keur dijual niatan sejak ibadah napakah ka anak pamajikan. Geus boga anak mah anak nu diheulakeun. Matak bapak ayeuna usaha papanasan ka ditu ka dieu ngabela anak pamajikan, tara nyebut ngabela pamajikan anak. Eceu ayeuna salaki balik ti panyambaan sono ka keluarga nu panggeulana ditanyakeun ku salaki anak atau pamajikan. Anak. Nu panggeulana dipangku ku salaki anak atau pamajikan. Anak. Pasok salaki eceu mamangku eceu heula. Tuh, jadi boro-boro bogoh atuh salaki eceu ka eceu ayeuna mah nyaah geus kurang geu gede mah nyaahna teh ka saha? Ka anak. Bukti Asep budak ngorosot calanana ku Asep dibenerkeun. Balik dagang teh budak ngorosot calanan langsung dibenerkeun da gede kanyaah ka anak mah. Tapi ka pamajikanna geus kurang kanyaah, nempo pamajikan calana geus benerkeun kalah diporosotkeun ku salaki. Nanti geus kurang kanyaah. Teu pela aa, bayakeun bogoh mah geus teu aya. Bogoh kene teu ka pamajikan aa. Masih lah bohong lah. Bohong mual ada bogoh mah tara lila, bogoh mah cinta mah tara abadi, sama bogoh jeung cinta mah sokeuna ku se. Ku se lain setan. Dina ku bogoh ni dahar setan. Sanwala Nabi Muhammad. Sanwala Nabi Muhammad. Dina ku sok asing barokahnya nitip so.
sholat berjamaah. Mual mata kurangan ke barokah. Insyaallah. Yuk ibu bapak kermacul. Ayo waktu sholat ibu. Ulah ayun teureun digawe. Tetap urang istiqomah dalam ibadah. Kalimah thayyibah modal la ilaha illallah. Sakitu nu kapihatur. Kirang langkung dahapunten ka sadayana. Cipeuyeuh jalan cieurih meuli kupat di abonan. Pepeujeuh sami maruleuh ulah ngupat ka abonan. Hapunten bapak. Mudah-mudahan bapak ingin sing kapeser kopeahnya. Aya di pasaran di buku. Sadaya ramah di payunan. Hapunten utami abdi temaksan bade nganapi ka para kiai, temaksan bade ngaistisna ka para ulama. Abdi estu ngadeg di dieu, calik di dieu. Sejanohonan pangulemna bapakku sareng ibuku oge warga Desa Teja Mulia. Mudah-mudahan semakin barokah ieu desa, semakin subur, semakin makmur menjadi desa anu baldatun thayyibatun warobong gofur. Sadayana jamaah engke di mana urang tos maot sing diselametkeun tina siksa kubur. Amin ya robbal alamin. Buah kaliki mesra di parapatan. Mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maos Al-Qur'an sareng maos shalawatan. Aminan. Amin. Kirang kompak amina. Amin. Buah kaliki mesra di parapatan. Mun pakuwu ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan. Hapunten pakuwu, hapunten ibu kuwu, mangga eta mah nutus janten kabiasaan. Omat pakuwu teh ing seur emutan, eta mah etang-etang silih elingan. Sabab nu atos biasa upami ceramah di daerah Maja sok aya bawang di kardusan. Iman nu atos, iman nu atos buku. Punten buku ning seur emutan, sok we kana atos nurutan. Nah haja abdi ngobrol kitu ami aya persiapan, bisa aya bawang nu acan di karungan. Sabab jalmi masukkeun aku ka pohoan, mata kudu saling emutan. Kenelah ngagetang ibuku sareng paku ke jalmi eling ieu nya bunya. Eling teu paku. Alhamdulillah buku regreg saur jamaah saur warga sadayana paku teu eling ngan teh heula abdi manantukeun eling teu paku kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti paku teh eling, mun mere leutik berarti henteu gede. Sing sopan ka buku sing nyebut teu eling. Awas data buku nu nyebut teu eling ka buku tong dibere BLT deui. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa maghfirul muwafiq ila qawmi tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa? Di sana harus aja alang pantas pasien tos ya si anak bacaan kalau bisa daya na alhamdulillah kalau bisa daya kalau bisa daya kalau bahan yuk ayo di kata selamat rasa kita berkulau piatur itu tuh mau sana alhamdulillah yuk ayo di kata cek.